Kementerian Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia, Umaja Kamasyarakat Utamana di Lingkungan Muhammadiyah, Gerenga Beungkeut Pangrobeda Nalika Pangwangunan Negeri. Eta pangajak pikeun ngabeungkeut pangrobeda teh dilakonan, pikeun nyideum isu hoax anu teu weleh dijadikeun alat politik ku sawatara urang atawa sawatara pihak. Minangka tarekah pikeun numpes hoax atau warta bohong anu remen karandapan dina awal jeung akhir prak-prakan pemilihan presiden atau pilpres, Kementerian Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia Umaja Kamasyarakat Utamana Muhammadiyah pikeun ngabeungkeut pangrobeda nalika ngawangun negeri. Eta ketak teh dilakonan ku Kominfo Republik Indonesia minangka salah sahiji tarekah pikeun ngayeban pangaweruh jalma rea sangkan henteu gampang percaya atawa kaprovokasi ku bewara anu tacan puguh alang ujurna. Staf ahli Menteri Bidang Hukum Kementerian Komunikasi dan Informatika Henry Subiakto ngebrehkeun ieu negeri teh geus cacap. Kukituna pangrobeda anu anyar karandapan geus pungkas tur tadina nas-nasna ukur mangrupa kapentingan politik. Masyarakat diperdih kudu cerdas nalika nampa bewara, turta gesa kuduna masyarakat henteu kabawa perasaan nalika nyang hareupan politik. Kita ingatkan kepada publik bahwa negeri ini itu final, Indonesia itu final, kebangsaan kita sebagai sebuah negara NKRI itu final, Pancasila juga final. Maka kita ingatkan tentang apa yang terjadi kemarin, sudah selesai. Politik itu memang ya ada hoax, ada hate speech itu terjadi di berbagai negara dan sengaja dipakai untuk kepentingan-kepentingan politik mereka. Nah, masyarakat perlu dicerdaskan. Jaga masyarakat dipiharap henteu gampang titeuleum dina media sosial anu jadi alat perang pikeun nyorang politik. Pangna kitu eta hal teh ukur kaulinan politik taraya pihak anu tanggung jawab. Yuwana Kurniawan, Bandung TV.